Ayo ndak. Bismillahirrahmanirrahim. Bayam bagi periogika. Taraket tetap panganten awewe sarang kepanganten laki. Dina malam pertama yen awaluhanu kahijina. Yen paantel dua dampal panampakna. Jadi kedah awewe di luhur laki dihandap. Lamun mun awewe di luhur eta ngawaris kana kan cimpa tuh. Jadi kedah kitu tah. Paantel si dua eta au au awas sane jeung ari boga duana yen saacan jimate kedah pemanasan. Pemanasan ngagale susu pamajikan bari dikenyot. Pentil susu pamajikan ku panganten laki. Wasawi sujing ada katua katiluna yen kedah nyium pipi pamajikan ku salaki jeung biwirna eta kedah dikenyot bari dicambe-cambeun nu handapna barang biu jeung anu kaopatna saacan ngasukeun dakar kana parji yen kedah maca bismillah kawari dina hadis rasul waktu matu sohibi sholalah saacan ngasukeun dakar kana parji eta kedah digosok-gosok si dakar teh kana dinding parji atau kana biwir. Biwir parji gini kitu tah dipikir tuh geula eta teh saur Nabi walamati dina wa basludat eta teh pangeunah-ngeunahna jima